أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأولاده الكرام وإلى حضرة خصوصا نبي الله هدر عليه السلام بليان بن ملكان وإلى حضرة خصوصا سلطان أولياء سنة شاء الله قبيل الزيان قدس وجود وإلى حضرة خصوصا سليم بن سمير الحضرمي وإلى حضرة خصوصا Syekh Nawawi bin Umar Tanah Araban dan Hadratus khususan Syekh Khalil Bangkalan Madura Ismail Hadratus khususan Hadratus Syekh Dia Kasih Masyarakat wa dari khususan Gaya Ahmad Fakih wa khususan Aisyah Alani radhiyallahu anhum ghafarallahu binubahu muslimu Qur'an bil barakatimul Qur'an al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfir lana amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalat jeung nyarios saha ummul mukminin Ummu Salamata tegasna Ummu Salamah jenengan radhiyallahu mugi mikarido saha Allah Gusti Allah anha ka Ummu Salamah istazana tos menta idin saha Abdullah nya putra pamaget Abdullah ibnu Umi Maktum putra pamagetna Umi Maktum alama anu teu nempo anu lolong socana anu teu nempo socana wa huwa jeung ari Abdullah Surahib anu Malik putra Malik Malik ibni Rubai'atu Malik putra Rabi'ah wa Ummi Maktumi jeung ari Ummu Maktum Ummu Abihi eta indung ramana Abdullah indung rama berarti nini ti bapak wasmuha jeung ari jenenganna Ummi Maktum Atikatun eta Atikah bintu Amri putra istrina Amri ala Rasulillahi kakangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa anna jeung ari kaula cenah wa Maimunatun jeung Maimunah jali satani eta nuju calik duanana pakola mangka ngadawuh sakanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihtajiba kudu make hahalang anjeun duanana pakulna maka ngajawab kaula awalaisa bi a'ma nanta ya Abdullah eta lolong pal hamzatu maka ari hamzahna dakhilatun eta asub ala muqaddaratin kana kalimah nu dikira-kirakeun wa madhulu jeung ari diasubkeun alwawi manawaw matupun eta diatopkeun alaihi kana kalimah muqaddar ay ahwa tegasna naha ari Abdullah mubsyiru eta ningali walaisa jeung henteu aya Abdullah bilama eta lolong la yubsyiru henteu ningali eta Abdullah ka urang sadaya pakola mangka ngajawab Kangjeng Rasul wa antuma jeung ari anjeun duaan la tubsyirani eta henteu ningali duana ka Abdullah
Wahada jeung ada ya hadis ya dulu eta nuduhkeun ya hadis ala annahu kana sanyana kalakuan laya juju eta henteu meunang linisai ka pirang-pirang awewe mujalasatun anu ngarariung jel amayani umyani anu lolong jeung anu lolong Payahrumu mangka haram alal ama kajalma anu lolong naon holwatun sasepen bini sae jeung awewe wakada jeung nya kitu teh carita hadis pilih yai dina kitab Ihya. Jadi upami ningali dina riwayat teh kan dina hiji waktu aya ngariung dua istri gitu sang Abdullah nya sedangkan eta anu hiji papeget mah teu ninggal kayan teu ninggal tetep kudu pake halang sok sanajan teu ninggal gitu. Misalnya aya awewe lobaan lalaki saurang lalakina teh teu nenyo kanger kudu aya halang kana kitu. Jadi maksudna naon di dinya? Berarti aya maksud yen sok sanajan teu ningali dan nutupan aurat itu lain nutupan ku masalah katingali jeung teu ku lalaki. Tapi eta nutupan mah karena parental rek aya nu ningalin rek teu ningalin tutupan aurat mah kitu maksud. Ya tutupan. Ada wah nu ningalieun. Nah teh era kitu ku Gusti. Gusti mah ningalieun. Tadi sulam tadi siangnya. Masyarakat sulam aya kaera depan ku Gusti teh. Jadi sok sanajan kumaha sok sanajan Pak. Da ningalieun ieu. Nah, awewe wajib nutupan aurat tutupan sanajan teu ningalieun oge. Lalaki teh nampo. Komola mun jeung awas beureunna panonna. Gitu kan? Cacak cajang nu teu nampo oge. Gitu. Keukeuh kudu ditutupan. Jadi nutupan di dinya teh nutupan aurat di dinya teh maksudna lain nutupan karena katingali, tapi nutupan karena diperintah ku Gusti Allah. Tah tutupan rek ningalieun rek henteu eta mah. Rek awas rek poek paningalina nu ningali mah eta lalaki anger kudu tutupan. Maka cenah lamun mah awewe di kamar ngahiji jeung lalaki nu teu nempo lalaki eta teu meunang laya juju teu meunang lilisai majalah sateueun eta meunang diuk jeung nu lolong aya rumo haram cenah maka haram alama jalma nu lolong alhulati naon sasepen binase cicing jeung awewe gitu teu meunang. Waqala jeung nyarios sa Ibnu Hajar fi Jawajiri dina kitab Jawajir wa kanat jeung bukti Aisyatu Siti Aisyah wa Hafsatu jeung Siti Hafsah jalisataini eta calik duanana inda Nabi sallallahu alaihi wasallam dina sa gedengan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam caket Kangjeng Rasul padahala maka lebet saha Ibnu Ummi Maktum nyata Ibnu Ummi Maktum al amanu lolong pa amrohuma maka miwarang kaduanana saha Rasulullah Kangjeng Rasul biihtijabi kalawan kudu make hahalang minhu tidu Ummi Maktum itu Kangjeng Rasul keur calik Siti Aisyah keur calik sareng Kangjeng Rasul sareng Siti Hafsah duaan keur caralik istri torojol abi Ummi Maktum teh lebet panteu ninggal anjeunna teh. Nah, kumaha sikap Kangjeng Rasul? Kangjeng Rasul miwarang ditutupan supaya katutupan. Pan itu mah teh nempoeun gitu. Jadi maksudnya perintah lain tara katempo teh katempona.
Model ya. Ya. Nah wiridan. Alan wiridan. Pernah aya nu miwarang misalkan maca bismillah. Ya baca bismillah ya, sing dawam sing rajin maca bismillah. Baca. Sabaraha atau sanaptu cenah. Naptuna sabaraha bismillah teh 780 genep kali wiridan. Itu di piwarang. Tojo deui ajengan. Des. Lan ya wiridan ya bismillah 780 genep. Sami teh jumlahna. Jumlahna sami teh. Sami. Bismillahna sami teh. Sami. Jalmana nu miwarangna sami teh. Maka pengaruh engketana ge benten. Kali deui. Alan pertama ditita maca bismillah ku hiji ajengan. Sanaptu 708 genep. Pas di piwarang aya nu miwarang deh lagi gentos tahun aya nu miwarang deh. Bismillahna sami jumlahna sami tapi pengaruh anu tiba kalan beda. Mata entong nganggap enteng lamun aya nu miwarang ieu mah pagawean ieu mah urang geus teu aneh domineng. Entong nempo pagawean aja entong kali mah ieu nempo nu nitahna ieu. Kitu saha di balik nu nitahna teh kitu ningalina ka dinya. Tah berarti hate urang tos muka eta. Lamun nutup kene mah nu kieu mah geus teu aneh aya ngana aya we ajengan teh nitah maca ieu. Berarti kedua mata kitu ge urang meureunna mata kaya wae ditah maca ieu teh. Jadi beda anu miwarang, beda pengaruhna ka urang gitu. Masalah wiridan. Aya ge masalah nutupan di piwarang asalna apa? Lamun ninggal kana kaayaan panempo mah da eta abi umi maktum moal ninggal. Da teu ninggal panonna. Tapi ketika anjeunna lebet tetep kudu halangan. Padahal teu pun nurutkeun dohiriyah mah dina teh dihalangan da teu ninggal. Sanes masalah ninggal teu ninggal tapi ieu perintah di waktu eta. Gambaran karena sejena eta. Sok sanajan jeung anu teu nempo keukeuh kudu tutupan. Kurang sakitu paling geuning eta. Di kamar ge dititah maca istighfar ku ajengan itu kieu emang geus teu aneh nanti. Nempona pan kana kalimahna wae. Jeung nempona kana jumlah, lain nempo kana waktu arita. Waktu arita anu datang malaikat rahmatna saha itu ya pernah diparentah itu dibarengan marangan jeung henteu kana perintah eta malaikat rahmat teh ka urang. Malaikat khafadah nu purah ngajaga urang. Itu wae tadi dinya. Tah apaleun nepi ka rahasia kadinya mah. Matak sok enteng-enteng gitu. Bisi gitu. Bisi alan ke aya ajengan ieu nitah kieu. Ya ajengan ieu nitah sarua itu. Panitahna mah sarua, tapi waktuna beda teu. Beda, waktuna beda berarti energina ge pangaruhna asup kana diri urangna ge beda. Kalimahna mah sarua, gitu kalimahna. Lamun geus kabuka hatena itu mau ditepo kalimah nepo waktu ya. Waktu berarti hade. Eta dina wiridan katanya. Mana nangan eta mana jadi. Bil ihtijabin kalawan kudu make halang minhu tijabi maktum faqalat makanya rios Aisyah sareng Aisyah Hafsah innahu sanyanyana abta ama la yubsiruna teningal nya. Talolong yang teningal. Pakola mengadau Kangjeng Rasul. Ya. Pakola mangka ngadau Kangjeng Rasul. Apa Umiyah? Apa umyanaha eta tetep wa inna itu ma satuma. Nah eta tetep dua anu lolong eta ari anjeun duaan. Tafsiruna nanti aya anjeun cenah duaan pakoluhu maka ari dawuhan Kanjeng Rasul antuma mubtadaun antuma lapad antuma eta mubtada jadi mubtada wa umyan jeung adalah tadu umyan
Umyawani eta lamun umyawani khabaruhu obat jadi khabar mubtada wal mana jeung ari manana ahwa naha ari Abdullah ghairul basyir eta teu ningali fa antuma maka ari anjeun duanana eta umyawani eta lolong duanana wa qala sareng ngadaw Kanjeng Rasul la'anallahu nadhira wal mungdura ilaih la'ana geus ngalanat sa Allah Gusti Allah nadhira ka jalma anu ningali ya jalma wal mangdura jeung ka awewe anu anu ningali ilahi sa eta kamana angan rujukna teh ningali nyawen la'anallahu geus ngalanat sa Allah Gusti Allah anaziru ka jalma anu ningali wal manduru jeung ka wewe anu ditingali nah ilahi ka eta gitu. Jadi dua anak dilanat jadi dosa lah. Awewe anu boga oratna dosa, lalaki anu ningali na oge dosa. Gitu. Ada resep santai eta. Pira. Dipikir-pikir mah naon ya. Model kieu ge macan status batu dipikirkeun naon usah macan status batu gitu. Dibere duit nah kalau pulsa kalau kuota jeung resep deh. Hah? Menang duit entah kegituan kereta. Karena kaolok nya tapi resepnya. Nah, nyata gitu, jatuh mikir we eta. Elah ku resep bari ngarugikeun gitu. Bela merasa bari nguntungkeun mah tenan. Ya resep we eta sakrolana eta. Resep we gitu. Gerahek. Scrollan nempuan status batu, scrollan eta we. Itu mayar teh urang. Mayar da kuota eta nu mesej. Terus nya dosa ongko. Komo sok aya video teu aleuy sereg gitu nya. Oh, ajela-ajele. Ya orang hutan buni ku buluna. Itu nya aja kaget. Eta nya mayar ongko urang kuota. Nya doraka ongko, ya naon untungna gerah. Beda meresep gitu kita resep menggawe maksiat tuh. Ada ampun. Zaman nangis kudu kieu meureun. Jeung hayang ninggalkeun HP teh hese deui. Laya juju henteu menang. Laya juju henteu menang limraatin ka wewe anu imam muminatin awewe anu iman kalau iminatin billahi anu iman billahi ka Allah naon atuh diyura yen tang ngadohirkeun awewe ala kuli aznabi ngadohirkeun teh nembongkeun ala kuli aznabi kana sakur lalaki anu sejena laisa eta lain lalaki bijawajin salain salakina teu meunang temong-temong karena mah lamun teh mah aya pausahaan gajina gede tapi kudu nemong-nemong anu orat najan ditutupan nu intina anger doraka najan duit gede tapi awal akhir eta yakin mulai kabungahan eta duit itu dan hasil karar itu mulai kabungan mulai kageunaan mata ketika orang misalkan dikersakeun alanta boga duit badak loba badagnya loba lah badag mah jeung gede pantok gitu kan dikeureutan ieu mah loba usaha lancar tapi teu kabungan teh kabungan aya naon berarti pangna teh aya kabungan gitu da sedekah osok cenah urang teh osok sedekah osok barang bere osok ngabantu yatim piatu jompo gitu osok tapi kunaon ya berarti tembok
Itu cara ngalah kita ya halal. Nah, karena pariksana jero hate urang riksa. Etanya riksa inget teh yen eta rezeki teh Allah. Ikhlas teh urang ngemere barang berena. Oh, geus eta. Kudu dipariksa. Tong hayawe ningali usai. Usai teh halal. Oh sok itu. Tapi kunaon teh kabungan teh kanikmatan teh aya. Pariksa teh urang. Geningan urang usaha gitu teh sodako sok teh hayang, sodako teh urang hayang ditambah-tambah berkah usaha. Itu ya berarti teh ikhlas mereka yang sodako mah sodako we. Da eta mah janji Allah teh kudu disebut-sebut. Ya abdi sodako doakeun sing berkah gitu usaha urang. Da eta mah janji Gusti sana sodako pasti dibabarikeun milik rezekina gitu kan. Teh kudu dipenta. Sedekah mah sedekah we gitu. Penta mah ka Gusti ya. Ka jelema teh kudu dipenta. Jadi teu ikhlas penta ka jelema. Ya abah kuring ge sedekah ya mere garam beureum 5 slop. Banyak. Kan kuring teh eta doakeun hayang kieu teu kudu. Mere mah mere we. Berarti ikhlas da merena. Itu lamun pangdoakeun abdi misalnya ya pangdoakeun abdi berarti teu ikhlas da yang didoakeun mere teh. Lamun eueuh kahayang mah moal mere. Anu ikhlas kumaha anu ikhlas? Ah sedekah we geus we. Da pasti ngadoa kalau kumaha teh kudu dipenta. Gitu. Ai urang meureun hareupeun ka Gusti we nah hate urang. Ya Allah abdi nyungkeun ku perkara beta sedekah ge abdi nyungkeun ka Gusti gitu Gitu. Jadi ngarepeun ka Gusti. Upami cek nu apikna mah anger eta kita ikhlas dimenta ka Gusti ge. Ngan pada perbandingan daripada menta ka jelema mendingan menta ka Gusti ku hate teh kitu hungkul lah. Anu apikna mah anger we najan ngaharepkeun ka Gusti teh ikhlas. Ya kahayang migawenan teh kitu. Teu meunang cenah awewe nembong-nembong orat kanu sejen. Ae laisa tegasna anu lain bijawajin lain salaki. Nah, kalau salakina baik-baik. Wala mahromin jeung lain mahram binasabin kalawan sanasab. Lain mahram sanasab dulur. Ae karobatin tegasna karabat atau baraya. Orodoin anu sasusu munakahatin atau kalawan nikah. Walaya juju jeung teu meunang naon anadru minhu anadru ningali minhu ti lalaki ilaya ka awewe wala minha jeung teu meunang ningali awewe ilahi ka lalaki saling tingali awewe ka lalaki teu meunang lalaki ka awewe sarua teu meunang halangan ieu mah nyaritakeun gitu matakan waktu cicing di hiji pasantren di daerah Bandung Barat eta ajengan anu jadi gurunya almarhum anjeunna omat-omatan wayahna ulah sok nongkrong sisi jalan cenah inget teh eta harita gitu. Ulah sok nongkrong sisi jalan gitu eta nepi ka keras eta ulah tak nyebutkan nah aku mah konten dalam mereka tepan ari ka guru rek nanyakan alasanna tepan atuh izin nya izinnya teh sopan deh sarujeng teu percaya ka guru kitu mah nah make kieu itu sarujeng teu percaya ka guru jadi keberkahan ilmu teh ngurangan cenah teh lamun urang misalkan teh ya cek nu jadi guru teh wayahna ieu kieu nanya ka urang teh misalkan cek nu jadi guru lan wayahna kieu cek nah ajengan make kudu itu keberkahan ti doa ti jadi guru ka urang eta ngurangan kapotong ku eta gitu jadi aya kesan teu yakin kana jadi guru jadi sayana kana jadi guru mah diteh nurut teh gitu meunang keberkahan nah make kieu komo loba protes mah jadi keberkahan gitu da yakin nu jadi guru ieu moal nitah teu balik gitu wayahna ieu wirid ieu nah aya naon eta mah kudu wirid kieu
teh kudu nanya ya naon wirip we meureun gitu. Eta teh keberkahan teh cenah jadi melemah gitu. Lamun asalna 100% keberkahan, wayana urang nanya gitu, nah kudu make jadi melemah gitu. Ngomong ragu mah, cangcaya dina hate ragu, masih percaya gitu. Leungit mah keberkahan katanya. Yakin gitu. Ya kan jadi guru orang benar-benar cek paribas nyawa taruhan orang taruhanana ngambil anu jadi guru nyawa gitu gitu jadi guru tanggung jawab soalnya anu bakal nempatkeun diri orang kebahagiaan akhirat ku ilmu lain ku nasab indung orang bapak orang lamun teu ngadidikna diri orang maka non maka katulungan ku orang di mana orang salam mata dateng ngadidik tapi ngadidik mana tama santren atau mapatan atau kakak dan bakal nyalametkeun ka surga mah nyalamet kebahagiaan itu lain ku nasab tapi ku naon ku ilmu gitu ilmu nu diamalkeun ya turunan ajengan can puguh dan keturunan Nabi ke cilaka kan putra Nabi Nuh gitu. Oh turunan ajeng komo tuh udah turunan urang meureunna makanya pentingkan urang ngaji teh gitu tak urang ngaji kahadean tina ieu ngaji urang sok hadiahkeun kana jadi kolot itu kan muqaddimah Imam Nawawi dina Kasifatu Saja gitu kan ya Imam Nawawi ngarangna kitab Kasifatu Saja kahadean tina kitab Kasifatu Saja itu dihadiahkeun ka sepuhna tah urang turutan eta trik Imam Nawawi nepi ka jadi wali teh lamun paling utama naon mikawe hade ka indung bapa eta urang ayeuna ngaji kahadean tina ieu ngaji sok keur indung urang keur bapa urang itu kan trik Syekh Nawawi gitu kan jadi nama muqaddimah Kasifatu Saja nih kemarin tak naon we urang ngaos naon bacaan sok hadiahkeun we kan bikeunan ka kolot urang bikeunan aya guru urang eta gitu bikeunan tong rugi gitu batur mah apaleun ahli sedekah nu kitu kan monggo Allah mah sedekah luar biasa eta walaya juju jeung teu meunang non naduruna minul lalaki ilaiha ka awewe wala minha jeung teu meunang ningalina awewe ilaika lalaki pakama yajibu maka secara wajib ala rajulin kalalaki non ayaghudhu yen tayen meremkeun lalaki doropahu kana paningalina lalaki anini sai ka pirang-pirang awewe kadzalika nya kitu deui yajibu wajib hukumna lal marati ka awewe ayu tahudho naon den meremkeun ana panonna dorpaha paningalina itu awewe anu rijali ka lalaki ho peureum pangijeng awewe peureum lain meletet lah pangijeng awe peureum gitu hese teh gitu teh aduh nya ge cicingnya ya cicing ada ti siang kan lamun teu liliran tara ka mamana nya isuk nepi ka sore ngoyak gitu nya tapi depanon mah anger kumaha kan nyawa HP ka HP kan gambar itu si anjing teh eta nyawa HP dah hayang deui baca nyawa HP eta setan kuat-kuat hingceng teh ya itu setan teh kuat cenah komo meureun sok liar meureunan nongkrong di jalan itu kieu waduh kan belah da batur ieu ngan urang mah kadenya urang kudu bisa setik we urang ngajaga kerjaan tunggul lah bentar kari aya pasien kadi awewe mereka kamari itu nih aya awewe nih awewe ngobrol aing tunggul ada lainana serap deh
Serap belah itu panon poe nyorot soalnya mah tinggal ya dengan panon poe gitu. Tengkul gitu. Eta. Padahal kudu ulah gitu. Ngurangan cenah teh. Karena tatalaran ngurangan, karena keberkahan segala rupa dikurangan. Gitu. Tapi dah nyata ari teu merhatikeun oge teh kadang-kadang kumaha ada aya wae deh. Gitu. Nya mata kata almarhum eta nepi ka gogorowokan. Ka ade cenah ulah nongkrong. Leungit sasek tatalaran cenah kita alfiah jurumiyah gitu nya leungit marurag. Kama sepertikan perkara kola partos ngadauh kana ieu ma saha Ibnu Hajarin Ibnu Hajar fi Jawajiri dina kitab Jawajir wala yajuju jeung teu meunang naon almasu nyabak bil musafahati kalawan sasalaman ka awewe aw ma'amunawalatin atawa sarta antel sarta noel gitu antel itu musafah salamatan nih jauheun kadewe itu nyolong kodor kurang dikejetkeun atau ngarontok lagi jauhan salaman gitu kan. Ulah sana saur saya Ibnu Hajar nih kitab Jawajir eta meunang cenah antal. Ya. Ya mengajar dirontok grade. Gitu. Aw ma manawalatin atau sarta noelawan nahwihi ma atawa umpamana nyabak jeung noya. Hajar dicabak deh. Gitu. Bain nama maka sanyanya nama perkara ya rumu eta haram nadruhu ningalina nadru ningalina itu perkara ningalina ya rumu haram non masuhu nyabakna itu perkara kenama bil aula kalawan lebih utama bil aula kalawan lebih utama lianau karena sanyanya na itu nyabak ablagu ablagu eta leuwih banget piladzati dina geunahna wa agladha jeung leuwih banget bidalilin kalawan aya dalil ana sanyanya na kalakuan law masa eta lamun nyabak si jalma pa'anzalat tuluy keluar eta dina nyabak hungku keluar mani batolat saum maka batal puasa tu jalma walau nadara jeung lamun ningali jalma pangjalat tuluy keluar be jalmane lantab tulu maka teu batal puasa misalkan keur puasa aya we dicabak keluar mani batal puasana lamun ningali hungkul ningali henteu cenah ningali. Jadi antaranya bak jeung ningali gede keneh naon gede keneh nyabak atau ditinggali mah teu naon can ulah dicabak juga setrum berenanya etanya eta teh lamun pajangan urang wah ieu teh setrum jalan dicabak paeh mah nyabak tingali lamun pajangan urang kana las listrik kan teu meunang ditingali serap teh wah bahaya nih kana panon tong ditingali kayak gitu. Tong ditingali anda mah tapi dah kumaha meureun dilalajoanan eta tong teh ditingali teu meunang teh ditingali ya alus ya cenah gitu. Allahu akbar. Jadi ku paningali ku nyabak mah kenepi ka keluar mani batal lamun keur puasa mah lamun mati ditingali entah keluar mani teu batal ku paningali mah latar dulu kada tanya kitu de pinihayatin dina kitab nihayah syarhil ghayati nyarahan kitab ghayah warawa jeung ngariwayatkeun sa at-Tabrani Imam Tabrani bil kabiri dina kitab al kabir
ay muzammil kabir tegasna kita muzammil kabir. Kitabna kita boga ieu mah. Fa inna maka sanyanya nalahu tetap kait imam ma'azima naon pirang-pirang kitab muazzim salasatin anu tilu rupa kabiron hiji muazzim kabir wa satun jeung kadua muazzin asat wa asgara jeung katilu muazzim asgar muazzim tilunya muazzim kabir gede pertengahan nuletik asgar an makil ti makil mim yasar makil ngaran jalma makil tanya bipatil meme kalawan patah harap mem wa kasri ya kopi jeung kasroh kop wa kasril kopi jeung kasroh harap kop Ibni Yasar putrana Yasar hadal hadisu hada ariya hadis wada hadis la ayyut ana yakin ari di tojos bil binai kalawan di mabni kan lil maf'uli kana maf'ul pirasi dina sirahna ahadikum hiji jalma teh aranjeun bihimdatin bimihyatin ku jarum aja sirahna teh cawas sabaranya bikasril mikasramin patil musanati jeung patan harap ya at-tahtiyati anu dititikan dua nana dihandap wawa jeung ari muhyat ma yukhatu eta perkara anu dipake ngaput muhyate jarum paragi ngaput ditojoskeun sirahnya bi ngaput non al kal ibrati eta perkara cara jarum min hadidin tina besi khairun eta leuwih alus lau ka eta jalan min an yamasa tinimbang yen nyabak hiji jalma awewe. Jadi alus mending kene sirah ditojos ku jarum daripada nyabak awewe cenah kitu lah cek kasarna mah. Gitu. Mohon perbandingan. Sirah ditojos ku jarum. Jeung nyabak awe mun alan ditanya lan mending disirah ditojos mending nyabak awewe rek milih mana? Hah? Rek milih mana kah? Rahman mah milih nyabak awewe cenah. Dalam. Jadi perbandingan gitu. Nyabak awewe jeung sirah ditojos ku jarum mending mana? Mancik keterangan ya. Mending kene ditojos ku jarum daripada tojos ku jarum mah sakadar nyeri hanya di alam dunia gitunya kakek cager deui di akhirat teh naon da nyabak awewe mah nyabeak amalnya di akhirat tuh cek ilmu cek keimanan ai cek teu iman mah hanya mending nyabak awewe mah nyeri Andi mana Andi? Iya. Aduh. Wih, gaya, terus kawin teh? Terus. Kopi deh. Data. Jadi mending nyabak awewe, cenah mending ditojos ku jarum, cenah gitu kan? Ya cek emang mending kene mana? Mending kene ditojos ku jarum. Jadi kan itu min hadidi tina besi cenah eta leuwih alus khairum lahu eta leuwih alus kaitu lahu kaitu si jalma min
minaya masal mroatan itu tinimang nyabak hiji jama awewe ka awewe la tahilu anu teu halal lahu kaeta jalma nyai ka pamajikan mending nyabak pamajikan we daripada kita josku jarum. Ya majikan sorangan, majikan batur tadi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam jeung adu Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taku kudu sieun aranjeun fitnata dunya kana fitnah dunya wa fitnatan nisai jeung kana fitnah na ti pirang-pirang awewe paina awala maka sanyanyana pangheula na fitnah ti Bani Israil fitnah na Bani Israil itu kanat eta bukti itu fitnah Bani Israil itu min kibalin nisai eta tina arah-arah pirang-pirang awe wa qala jeung ngadawu Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam para sahabat Kangjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam mataroktu ba'di fitnatan adhara ala rijalin minan nisa'i henteu ningalikeun mataroktu henteu ninggalkeun kaula ba'di dina sabada maut kaula fitnatan kana fitnah adhara anu leuwih madarat ala rijali ka pirang-pirang lalaki minan nisa'i tinimbang awewe. Jadi loba keneh nu tiba ka lalaki nya tapi aya disiksa loba awewe nya. Pan kamari ning basa ieu kunaon pangna dina neraka loba awewe gitu kan nya ku sabab loba dosa ti salakina cenah kitu ning kamari ngopi nak? Ente? Oh, saya ngopi. Ente? Oh, ayam mau berada disuguhan di uyup. Wa qala sallallahu alaihi wasallam sareng paros ngadawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyakum kudusieun aranjeun lalaki wal khalwati kana nyepen sarta wewe aistani bu halwati jetagesna kudu ngajauhan aranjeun kana nyepen binisai sarta awewe itu kudu sieun lain hayang sakamar jeung awewe teh di kudu sieun cenah gitu kan saruangan jeung awewe kudu sieun yang ngajak atoh dijikeun jeung awewe teh dijikeun jeung awewe teh atoh hayang kerusian jika anu carita ieu teh ning anu awewe boga hutang teh nagih cenah carita nantinya nagih ka awewe awewe teh boga duit nagih wah cenah geus boga rek awak we cenah dipasarakeun keur mayar hutang poe cenah keun bae cenah cenah nagih pas dibuka umpat soak cenah sieun cenah bae teh eta soak cenah umpat cenah ngajelong cenah kitu segan teh ceng lompat nyampeurkeun Allahu Akbar cenah teh urang lamun dihijikeun ruang riung jeung awewe teh lain atoh kesempatannya pawujudul
amrodi mangka ari awewe deket beger wal unsa jeung awewe dosa ghairi sikotin eta henteu kapercaya layang pi eta henteu nganapikeun hormatal khulwati kana haram badan muhrimin mahramna warajuli jeung lalaki anu geus rek balager kita kepercaya aja na eta dia mun pika kudu sieun lah kudu dina pada urang ngaraksa ada mau naon sana mau naon nyarita dan can nah itu jeung awewe ada mau naon sana heula mah geuningan naon bisi pacampur getih cenah nya eta ya cekolot baheula tong ngadeukeutan eta cenah bisi pacampur getih cenah jeung lagi gitu ya, emang kalimat seperti pacampur getih itu ya emang seperti gitu gitu bakat kenawannya ulah gitu si pacampur getih wah dipikir-pikir nah jalan mana getih nu campur ghairul amrodi anu saliyana wewe deket bagar walun sajeng awewe sikoti anu kapercaya painakulan maka sanyana hiji-hiji nate itu kabeh minhum panakula minhum hiji-hiji nate itu kabeh yang fi eta nganapikeun zalika kana haramna nyepen teu meunang saruangan jeung awewe eta nyepen ya nyai ruangan terbuka mah loba batur tanah naon lain mah duaan paduduan teh mana walladzi maka demi Allah aya wallahi tegasna demi Allah aradi ari anu nyangking nafsi kana nyawa kaula aya ruhi tegasna awakna kaula biadihi kalawan pangawasana bi qadratihi kalawan pangawasan Allah mahalan tepat-tepatnya penda lagi rajul lalaki tapi meratin jeung awe ila dakhala syaitanu bainahuma angin asu setan saha setan baino di antara awe jeung lalaki mentak duaan tiluan jeung setan itu menang kan haram aya rajuli tegasna lalaki wa mroatin jeung awe payukiuhuma maka nibakeun setan kaduanana eta pil fitnati dina fitnah itu bakal kena fitnah wala ayu jahima jeung yakin ari nyeredkeun yuzahima tegasna ayat tagayu dhaif kok tegasna nyedak anak rajulun sahalalaki hinziran kana bagong mulatihan anu lamokot bitini anu lamokot ku taneuh bitinin ku taneuh amain atawa taneuh hideung tanah bear tanah hidung awatenin tegasna tanah aswade anu hidung mutinin anu bau wow huna jeung ari awadi dia lisakin eta pikeun mang nasak maknasak minazau minarawi tina rawi khairun eta leuwih alus lau kada laki min ayuzahima makiabahu tinimang nyedekeunana lalaki mangki bahu kana tak kata lalaki mangki bal amrati kana tak awewe latahilu anu halal perbandingan kieu aya bagong lamokot ku taneuh najisna bagong itu luar biasa jeung bagong wabuh pieun sato dimulyakeun ku sarajang henteu bagong mah sadayana teh dimulyakeun
mendinganan anjing. Perbandingan bagong jeung anjing ringan kene anjing. Anjing mah teu dimuliakeun ku syarat teh anjing galak. Anu teu dimuliakeun ku syarat. Lamun bagong mah teu dimuliakeun ku syarat mutlak sadayana. Dia sugan bagong bodas bagong deuk bagong kone pokona bagong anger teu dimuliakeun. Rek bagong ingwan rek bagong leuweung anger teu dimuliakeun ku syarat mutlak sadayana. Bagong mah ari anjing mah aya pilihan. Anjing anu teu dimuliakeun ku syarat teh anjing anu galak. Ari anjing anu bager mah anjing anu pamoroan, anjing paragi ngajaga gitu nah. Lain anjing-anjingan sisi jalan teu ngorowokan gitu. Nah eta anjing eta mah etanya menang ringo dimuliakeun anger. Gitu. Tak bagong mah henteu mutlak bagong mah rek nu kumaha tetep ngaran bagong mah teu dimuliakeun ku syarat. Ayeuna urang nyedak-nyedak bagong gitu tah. Leuwih alus kene nyedak-nyedak kana bagong anu pinuh ku kotor itu ya urang nyabakan kumaha daripada nyedak-nyedak urang ngahijikeun jeung tak-tak urang jeung tak-tak awewe cek bari basana gitu. Itu perbandinganana. Gitu. Jadi mending kene kita cek tadinya cenah ayeuna tadi mah naon antara nyabak awewe jeung nojos jarum kana sirah katanya cek keterangan ti Kangjeng Rasul mending kene nojos jarum kana sirah tibatan nyabak awewe. Beda cerita jeung Andi mah mending kene nyabak awewe tibatan nojos sirah gitu. Terus ayeuna aya awewe ngadeukeutana awewe cek bari basana aya. Perbandingan itu awewe ieu bagong rek milih mana tah? Hah? Nah, itu awewe geulis nih yo. Wah, iya bagong teh wah lah dugi dong kumaha ket Andi rek milih mana? Milih awewe cerita urang mah Pak. Tapi lamun cek Kangjeng Rasul mah milih bagong alusan nyedak-nyedak ngadodorong bagong daripada ngadodorong awewe gitu. Gitu. Latail anu teh halal awewe nah gitu perbandingan. Berarti dina pada berat keneh. Dosana teh berat keneh dengan awewe tibatan nyebakan bagong gitu. Eta. Allahu Akbar gitu ya. Yang buru-buru tamat yang ngaliwat cenah. Hos hayang ngaliwat cenah hos. Syukuran ya. Hatam. Kudu milarian donatur naos ah. Bang. Ya bensin dari jika apa dikira. Kapurung separuh nih. Burung. Atas. Oh iya, siap-siap donatur nah ya. Tamat berkah kan. Berarti entah sabaraha bulan man ya? Di memeh saumnya. Iya. Saminggu memeh saum. Ayeuna bulan Hafid 2 bulan. 2 bulan setengah. Iya. Ukur mah tau saum. Hah? Nuju saum ukur. Nuju saum. Oh, pertengahan saum ukur mah nya. Sapinah mah teh eta nya. Oh, nya sapinah. Sapinah mah teh memeh saum. Saum teh kata mimitina teh poe naon? Jumaah Kemis. Kemisnya lebaran Jumaah. Aku sapoe eta berarti. Puasa Kemis lebaran Jumaah. Lebaran Sabtu barang. Ngawitan teh saminggu bade saum. Iya. Nah, berarti mah pertengahannya. Berarti karena karek 2 bulanan berarti ukur. Rangangan donatur lah. Donaturan. Waqala sareng ngadawuh Kangjeng Rasul anisau ari pirang-pirang awewe habailu syaitani eta ibarat pirang-pirang tambangna setan talina. Jadi
urang ngejak awewe teh bareng geus talian ku setan teh. Awewe teh tali. Walaola jeung lamun hadhihi sahwati henteu aya sahwat. Lama maka moal bukti lama maka makana bukti lini saya tetap kawewe sultanatun naon kakawasan ala rijalin ka pirang-pirang lalaki wa qad fila jeung nyata tos dicaritakeun pi takwili dina takwilanana qauli ta'ala dawan Gusti Allah taala Robbana do pangeran abdi wala tuhammilna mugi ulah migawe ulah mikul ulah ngaberatkeun Gusti ka abdi ulah nibagan Gusti ka abdi makana perkara la taqata lana anu henteu kuat abdi sadaya bihi kana eta perkara gitu. Mana teh doa nih Robbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wafu anna waghfir lana. Ya ada doa. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Manahu ari makna ma la taqata. Syidatun eta banget al ghalabati ngalindihna syahwat. Wa qad kila jeung nyata tos dicaritakeun iza qoma di mana-mana hudang saha zakarun hiji lalaki zakarun zakaru rajulin zakarna lalaki zahaba makal leungeun sulusa 2/3 akalna akli eta lalaki eta leungit mana leungit leungeun. Jadi lamun mah andi mesendi ya. Andi ngaji jeung awewe. Nah, awenya ya. Ceritana gitu kan. Pelentung nu andi teh jero jalan teh ngacung. Tah, geus error teh tah. Geus error eta, geus error. Ting ka mana mikirna? Yakin moal kana mikir kana ngaji yakin tah. Gitu. Cacak awewe eueuh oge ngacung pasti pikiran teh ka mana bae eta. Oh, cenah. Gitu. Tah gitu nya. Nah, mata aya babasan gini. Lalaki mah cenah lamun jangar sirah nu handap anu luhur milu jangar, tapi jangar sirah luhur jarang jangar kana sirah nu handap gitu. Jadi sok inget karena budak anu di ditu teh atuh saha teh nu ka milu ka eta teh anu milu ka citata caket gua hapawan teh sajang jijimi budak atuh budak dewasa eta harita sunatan can jadi beroyan gua semana ningali eta diburihelkeun geus dewasa inget eta wah ceng teh mah haji bieu naon teh lah disebutna teh bodas teh lain-lain haji sebutnya naon harita teh lah nyebut hilah-hilah deh teh bahasana teh da pikaseureun bodas bule aja na eta geus dewasa atuh meureunna SMA eta lamun andi di kitu deui sunatan can geus ancan oge geus kau coba ningali jadi cenah teh naon teh anak kana saperti luna akal teh leungit cenah lamun keur ngacung gitu teh ngajejeng awe ngacung leungit cenah akal teh nafsu we gede wah ngagugudag gitu payajibu mangka wajib alal mar'ati ka awewe ida aradat di mana karep eta lalaki al khurju kana kaluar naon atas turo nutupan eta awewe jami'an kana sakabehna badana eta awewe wajib tah
wa badaiha jeung kana dua leungeun eta we min wa yadaiha jeung kana dua leungeun eta we min ayunin tina panonna tanadrina jalma anu ningali kabeh tupan maka wajib tak awewe tah tak ditutupan cacak-cacak tadi tutupan oge bedanya setan mah bisaan deh ari barang mahal mapan ditutupan dipetian lamun awewe dibungkus berarti barang mahal itu beda jeung anu di murah pakaian oge barang-barang nu murah manehnya di mana we diobralna teh murah anu mahal mah di kacaon di petion di mumule gitu barang mahal ya gitu jadi pada hakikat nama urang awewe teh ku Allah teh dimahalkeun derajatna teh gitu tapi ukuran di murah gitu kurang di murah ayeuna misalkan teh ku Allah mapan keur dibungkusnya itu iya dibungkus nah orang di ruksak kata gambaran pilihan anak mata gitu gitu dan kayak anu dipertanggungjawabkan kurang ke atas pilihan orang Ida kharajat di mana-mana keluar awewe payajib mangka wajib alaiha kaitawe naon atatana karo yenta ing karya awewe alaman tadonu kajalma anu nyangka ya awewe anu sanyanya neta jalma ya ripuha eta tawan jalma nah kata wewe wataripu atau wawu awewe kata jalma ke Ida kharajat di mana-mana keluar awewe bijil awewe teh keluar ulin merenang payajibu mangka wajib ka eta we alaiha wajib mangka wajib alaiha ka eta we naon atatakaro yen ta ingkar awewe nolak terpercaya itunya alaman kajalma tadunu anu nyangka kata we anu sanyata jalma ya ripuha aw ta'ripuhu oh urang teh wawuh jeung maneh teh ngobrol ngadeuketan nya gitu itu awewe teh wajib teu percaya cenah lamun aya jalma teu wawuh ngadeuketan ujug-ujug ngajak ngobrol naon disebut teh enak sok kena sok dekat gitu naon gitu nya kan gitulah gitu nah eta maka wajib kereta awewe teu percaya kana ceritan-ceritanana mun ya laki teu wawuh ujug-ujug ngajak ngobrol kita tong dilayanan we pokona mah ya terkecuali mun ada mah wawuh tetangga kumaha beda di urusan eta mah ieu mah lamun teu wawuh katanya teu wawuh eta ya urang jauhan kadang-kadang loba hipnotis gitu kan jika nu deukeut ada teh kurang teh cenah babaturan bapak anjeun kieu motor leungit pinjam heula we cenah kitu rek kadinya gitu eta jauhan deh kade cenah gitu matakan aya nama lain teu haya lain teu karunya mode kanu leumpang di jalan mode ti sipona ka dieu atawa ti dieu ka sipon tempo-tempo sok loba jelema nu leumpang tipe teh gitu eta bawa mah terhayang mawa lantaran da loba kajadian geuninganan tong mah motor leungit di bawa urang dalungkeun gitu lain teh aya gitu kan ya kecuali urang nu wawuh lah ieu cenah ngiring gitu kan anu tah lamun aya nu kitu eta awewe jauhan wajib cenah ngajauhan ge kitu nya
wajib ka awewe teh ingkat teu percaya kana caritan wajib teu percayana ulah dipercaya oh nya itu warginya atau kumahanya atuh bari ceteuet teh naon warginya deketan atuh cik atuh cenah 100 Manawi cenah gitu kan eta jadi kudu jauhan cenah eta ulah utak eta kudu dipapatahkeun tah eta tah kabarudah lamun aya sawe nu teu kenal ngobrolkeun naon we ngaku-ngaku ulah dipercaya gitu we karena loba katipu teh gitu panas diwasiatkan ku kanjeng Rasul tah dina aya kitabnya aku dulur faidastazana maka di mana-mana menta izin sodikun sahiji sobat-sobatna kasala geli baliha kasala kina tewa ala babin kana panto walaisa jang daya la ba'lunan salakina hadirunan hadir lantas tapu maka lantas tapuhim maka ulah mere pa mawewe kaita sobat-sobat walam tu'awidu jeung ulah ngabiasakeun awewe kasalaki napi kalame dina ngomong kacur ngomong katimuru girotan kana awakna ala nafsia awewe ala nafsia ala girotan ala nafsaha kana awakna eta awewe. Jadi di mana-mana aya babaturan salaki, aya sahawe salaki, babaturan sahawe ieu malalaki, kai mah ulin namu tong diasupkeun awewe mah. Entong boro nu ngahaja ulin kai mah. Udah itu cenah babaturan salaki itu ieu keukeuh ulah. Gitu. Entong boro eta babaturan gitu urang teh apa najan nu apal oge ulah kecuali mah dulur mah tanya beda deui eta mah tah kolot beda deui ieu mah ada babaturan itu ya ulah tatangga ieu mah anger ngaran lalaki mah salaki cenah keur eueuh ulah gitu najan nginjem parabot salakina ge ulah dibere aya tatangga nginjem palu ka urang salaki teh keur eueuh eta nya ulah dibere atuh canak we cenah teh da digoal teh sok we kalebet je eta mah ge ceng datang kita kitu ulah dibere kajian disebutkeun korek cek lalaki teh sieun teh koret-koret teh cenah nginjem palu nepi ka teh dibere lain koret tetapi aya parentah di Gusti Allah kudu ngajaga barang salaki gitu. Kecuali mun salakina ngijinan gitu. Ayana lamun salakina ngijinan babaturanna ulin ka imah ada aya izin cenah ti salaki eta katanya ulin nah gitu pate ulah diasupkeun nya aya izin ti salaki da izin saya ulin ketika salakina aya namun salakina keur eueuh mah anggar ulah cuma ngahaja memeti ulin kadinya salakina jeung salakina ngobrol gitu ke oh apa salakina gawe anu balikna jam ngahaja salaki keur eueuh ti ulin deui ame diasupkeun eta ulahnya eta itu menang itu nan ka sobat salakina najan ka mah nah carita anak kade hoiran jadi ulah nyarita anu matak salaki timuru anu matak salaki kesal anu matak salaki timuru anu matak salaki awe mah ulah ieu lalaki teh matak amek ieu menyaritake ulah carita-carita awe mah ya lalaki teh sok nyarita komo aya nyarita masa lalu nyaritakeun jeung mantan hareupeun salaki wah gelo eta mah
sia cenah kita kan dari malum memang ku salakeun pas salaki na nyaritakeun atuh amak awena teh nya licik aya ai manehna nyaritakeun mantan gitu ulah salaki ulah amak pas salaki nyaritakeun mantan cemberut mending amak-amakan mending amakan di Makan mending amak-amakan mending amakan amakan teh naon cik ngarenghap amakan amak-amakan mah geuleunang aya amakan mah ngarenghap ala nafsiha kana awakna wa baliha jeung salakina eta we kada nya kitu cara keterangan qala parantos ngadauh akat kana keterangan sa al-Ghazali Imam Ghazali wa qala jeung ngadauh Kanjeng Rasul Imam Ghazali kutiba alabni adama geus dipastikeun alabni adama ka anak turunan Adam aya kodia tegasna dipastikeun alahi ka eta turunan Adam wa usbita jeung ditetepkeun fi lauhil mahfud di lauhil mahfud terus dipastikeun ditetepkeun kudu kumaha teh nasibuhu naonnya kitu naon bagian-bagian turunan Adam minal zina tina zina ay muqaddimatihi tegasna pirang-pirang perlawanan pirang-pirang permulaanana qaddim permulaanana zina kama naqalahu cara perkara naqalahu anu nukil kana eta masa al-Ghaziyu Imam Ghazi anil Menawi ti Imam Menawi mudrikun eta nyusul manggih nyusul apa wa tegasna kare itu baturan Adam mudrikun eta milampa zalika kana zina aya makutiba alaih tegasna kana perkara anu dipastikan perkara ka Adam la mahalata henteu mangmang deui bipatil mim kalawan matahkeun huruf mim aya budak tegasna henteu meunang henteu wala syaka jeung henteu mangmang deui pal ainani maka ari dua panon zinahuma eta ari jinah dua panon naduru ilama layahilu ningalina kana perkara anu henteu halal itu panon mah teu halal ya haram nah itu ayeuna sulam nih kan itu jinah panon sejenah mah oh jinah panon mah nyata ningali kanta halal wal udhunani jeung ari dua ceuli jinahuma eta ari jinah dua ceuli istimau eta ngadenge kana perkara ilama kana perkara yang bagi anu henteu perlu eta perkara ceuk sara itu ada teu perlu direungeun didedengekeun di nogel-nogel yang ngareungeun gitu kepo paribasa borak enem nya kepo yang apalah yang ngareungeun itu teu meunang teh itu teu meunang lo urusan batur teh harewosan ka baturna deui urang teh bilon hayang ngareungeun nyaho mata ngaharewas rahasia makana dina bergaul dina ngobrolnya lah nyaritakeun perkara anu saya sanggup orang ngobrol keduaan we itu mah hare-hare we entah kudu nu kahari ku sararea aya limaan kudu nyambung ka limanana gitu urang aya urusan jeung si A aya jelobok urang jeung si A we ngobrol kutan urang aya batur itu ada ulah ngomong jeung harewasan mah ulah tangareungeun perkara-perkara itu jenahna apa jenahna ceuli daraka ceuli walisanu jeung ari letah jinahul kalamu eta ari jinahna letah al kalamu eta ngomong ma kana perkara layan pau anu henteu mangfaat
Dunyan eta perkara waladinan pikeun dunya teu mangfaat waladinan ngobrol nu teu aya mangfaat pikeun urusan dunya jeung pikeun urusan akhirat tah eta termasuk jinah lisan ngobrol we hayu ngobrol naon dia katanya ya ngobrolkeun Israel jeung Iran aya urang cicing di dia dicalincing gara naon urusanana ngobrolkeun kira-kira manfaat mah lamun sakira-kira teu aya manfaatna berarti eta termasuk jinah lisan ya ngobrolkeun batu ali gitu kan lamun ke ngobrolkeun batu ali lamun jadi transaksi mah jual beli teh naon da keur di dunya itu manfaat gitu ya, ngobrolkeun jadi ngobrol-ngobrol anu mana anu teu aya manfaatna ke dunya jeung teu aya manfaat ke di akhirat ada cenah mah tara ngobrol ngarariung ge nyantengnya nyaho HP pan ngoyak kan gitu kan namanya masing-masing boga dunia sorangan gitu boga cerita masing-masing enak nah jadi ulah nah katanya doraka lisan dorakan ada ngekeun doraka lisan nu teu aya mangpaatna keur urusan dunia jeung teu aya mangpaatna keur urusan akhirat wal yadu jeung ari leungeun jinah eta jinah dua leungeun albatsu eta nyabok beda nyabok jeung nyabak gitunya aya nyabok mah kieu tah kana pipi mun kekerasan aya nyabak mah lain beda deui nya deui ani mending nyabak mending nyabok mending nyabak mending nyabak vaksineun beda jinah leungeun tah made albatsu eta nyabok ayal qahru tegasna maksa ka batur wal akhdhu jeung nyekal bil anfi kalawan keras eta warijlu jeung ari suku jinah eta jinahna suku al khata eta ngalengkah gitu bidomil khai kalawan dama harap kho al muzzamatin anu dititikan aenak lul akadami tegasna ngalengkahkeun dua dampal suku ilamala kana perkara maka perkara layahilu anu teu halal itu jinah panon jinah leungeun bannya jinah leungeun teh nyabok bahewe cak leungeun itu perkara-perkara gitu leungeun nyabak wal qalbu jeung ari hate yahwa eta mikahayang bipatil wabi kalawan patarap bau ayuhibu teges mikara ya wayata mana jeung ngarep-ngarep ma kana perkara layakhilu teu halal itu jin hate naon we ngarep-ngarep misalnya ge ya Andi ya awewe Andi PTW teh ngajak ketemuan Arab-Arab mah kabayang lamun abok teh urang mergi cabak leungeunna ayo ngapain teh sejina teh karena kita unggul ge gitu terus regio gitu nya oh so anu itu pikiran orang nya teh urang eta gitu eta geus ya minang kitu nya heeh teu kuat eta jadi jinah hate kan layakhilu anu perkara anu teu halal wa yusaddiqu jeung perkara anu ngabenerkeun kana dalika kana eta hate biparjum naon parzina atawa yukadzibu atawa ngabohongkeun kana perkara ari itu perkara maksudu anu dimaksud min dalika tina eta hayang na hate awabitar kiataman ninggal hate gitu. Rawahu ngariwayatkeun kana hadis anil Abi Hurairah wallahu a'lam bishawab.